Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat tercinta yang dirahmati Allah, jumpa lagi dengan Undang Munawar Official Channel YouTube yang menyajikan dakwah, motivasi, serta kajian-kajian keislaman. Dan kali ini biasa kita melanjutkan pengajian kitab Jauhar Tauhid, pengajian rutin Ahad pagi di Masjid Agung Baitur Rahman Kota Banjar. Kalau suka video ini silahkan di like, di subscribe, dan juga di share serta di komen. Dan supaya bisa diikuti terus, kita lanjutkan pengajian yang dilogat atau diterjemahkan serta dijelaskan oleh kiai kita, Kiai Muhammad Sholeh. Dan sekarang ini halaman 14, qauluhu bi asliddin. Jadi yang dibahas itu adalah kata atau ucapan musonif asluddin. Itu sesungguhnya adalah usuluddin, tapi karena darurat nadom maka dibaca asluddin. Usuluddin, jadi ilmu tentang usuluddin. Usuluddin itu ya ilmu tauhid sebagai ilmu pokok agama. Kata usuluddin itu min idhofatil juz'i lil kulli, idhofat dari juz ke kul. Li'anna dina, karena sesungguhnya din huwa adalah al-ahkamu, adalah hukum-hukum asliyatan kanat atau far'iyatan. Jadi agama itu adalah hukum-hukum Allah yang bersifat asli dan juga far'i, ya. Dan usul atau cabang. Yang asli itu menjadi ilmu tauhid atau usuluddin, yang far'un itu cabang itu menjadi fikih. Jadi tentu yang ilmu yang bersifat usul itu ya harus menjadi ilmu yang dasar diketahui oleh semua mukallaf. Tapi bagaimana kewajiban mukallaf terhadap ilmu usuluddin? Dilanjutkan di sini, hatamahu asyari wa aujabahu wa lam yurakhas fi tarkihi. Jadi Allah sudah memerintahkan, memistikan dan mewajibkan serta tidak meringankan untuk meninggalkan mempelajari atau mengetahui ilmu usuluddin. Liqoulihi ta'ala, karena firman Allah Ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi ini adalah ayat Al-Quran surat Muhammad ayat 19. Fa'lam, ketahuilah, annahu la ilaha illallah. Berdasarkan dalil itu, fayajibu ala mukallafin min dzakarin wa untha, maka wajib kepada setiap mukallaf, baik laki-laki maupun perempuan, wujuban ainian, wajib mengetahui ilmu usuluddin dengan wajib aini. Wajib aini itu wajib kepada setiap mukallaf, kepada setiap kepala. Apa yang wajibnya itu? Ma'rifatu kulli aqidatin bidalilin walau ijmaliyan. Yang wajib itu adalah mengetahui setiap akidah, maksudnya aqaid yang 50 itu yang wajib dan mustahil bagi Allah, 20 jadi 40. Kemudian yang mungkin 1 jadi 41. Tambah lagi yang wajib dan mustahil bagi Rasul, kemudian 44. Tambah 1 lagi yang mungkin, ya, berarti jumlahnya ada 50 aqaidud diniyah. Nah, yang 50 itu wajib diketahui oleh setiap mukallaf bidalilin, dengan dalil walau ijmalian, walaupun dalilnya bersifat garis besar saja, tidak perlu rinci. Nah, jadi sebelum apa-apa umat Islam itu harus mengetahui ilmu usuluddin atau ilmu akidah atau ilmu
ilmu tauhid, ya, paling tidak yang 50 ilmu aqaid itu. Wajib mengetahui dalilnya, walaupun dalilnya hanya bersifat ijmali atau garis besar saja. Wa amma ma'rifatuha bidalili tafsili, adapun mengetahui ilmu usuluddin dengan dalil yang tafsili, dengan dalil yang terinci, fa fardu kifayatin, maka hukumnya fardu kifayah. Nah, jadi mengetahui ilmu aqaid dengan dalil yang tafsili, yang terinci, itu fardu kifayah. Jadi cukup di satu tempat, di satu daerah ada yang mewakili lah, umpamanya kiainya atau ajengan, dan itu menjadi gugur dosa yang lainnya karena memang sudah terwakili ada orang yang mengetahui ilmu usul dengan dalil tafsili, ya itulah fardu kifayah. Bahkan ada lagi yang wa ba'dhum aujabat dalil at-tafsili wujuban ainian. Ada juga yang berpendapat bahwa mengetahui ilmu usuluddin dengan dalil yang tafsili itu wajib aini. Waradduhu, tapi banyak yang menolak. Kenapa? Kalau umpamanya mengetahui ilmu usuluddin dengan dalil tafsili, sedangkan kemampuan manusia berbeda-beda, kesempatan akal pikiran manusia juga berbeda-beda, banyak yang tidak mungkin bisa menjangkau ilmu usuluddin dengan dalil tafsili, maka ada yang menolak pendapat itu bi'annahum. Kenapa? Karena doyiku rahmatallahil wasi'ah, itu akan menyempitkan arti rahmat Allah yang luas. Wa ja'alul jannah muhtassatun bi ta'ifatin yasiratin, dan akhirnya menjadikan surga itu hanya diisi oleh sebagian kecil saja, karena jumlah orang yang bisa mengetahui ilmu usul dengan dalil tafsili itu tidak semua, jadi hanya sebagian kecil. Makanya nanti ya surga hanya diisi oleh sebagian kecil saja. Karena itu banyak yang menolak. Yang lebih pendapat yang wajib itu fal haqqu annal wajib wujuban ainiyan innama huwa ad-dalilul ijmali. Jadi yang wajib itu adalah wajib aini, mengetahui ilmu usuluddin dengan dalil yang ijmali, dengan dalil yang secara garis besar saja. Nah, setelah itu akan diteruskan dengan cukup terinci, ya, bagaimana yang disebut dengan dalil ijmali dan bagaimana yang disebut dengan dalil tafsili. Karena itu mohon diikuti terjemahan oleh kiai kita, kemudian diikuti juga penjelasannya seperti apa. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Jamaah pengawasan muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah terpantai ditakdirkan dari kembali dengan kegiatan pengawasan. Bagi sakit orang nerasnya kucing hancur nuti payung jawahar tauhid halaman 16 juga sami juga Bismillahirrahmanirrahim. Wujubu ma'rifati asli dini, judulnya. Wajib ma'rifat karena pokoknya agama. Kalau bi asli dini ari dawuhan musannif lafaz bi asli dini ai bi usulihi, maksudnya karena asalnya itu din. Wa qawaidihi, jeung pirang-pirang qawaidnya itu din.
bi usuliddin ku ngaran usuluddin sanes asluddin tapi usuluddin alasanana lidolu roti nadmi karena darurat nadom jadi dibahasakeun nabi asli dini itu usuli dini bahwa dari aproda ilah minat tasarrufi fil ilmi etatina tasarruf dina ilmu lima karena perkara bukirol dicarioskeun itu mah wakilah jeung dicaritakeun naon innahu sanyana itu kau di asli dini laisa eta henteu itu kau isyaratan eta isyarah lil ma'nal ilmi kana makna bangsa ilmu wal idofatu jeung ari idofat bi usulidin dina lafaz usuluddin eta min idofatil juz'i lil kulli kaasub idofat juz lil kulli kana kul juzna lafaz usul kulna lafaz adin li anna dina karena sanyana agama wa eta ari itu din al ahkamu eta pirang-pirang hukum asliyatan eta mah nu bangsa asal kana bukti itu ahkam au far'iyatan atawa nu bangsa far'idahan. Jadi agama itu meliputi usul jeung furu. Usuluddin jadi tauhid, furu'uddin jadi fikih. Wa hadzal laqabu jeung ari ieu landian kecap usuluddin yushiru eta masihan terang hadzal laqab bimadhi hadzal fanni kana muji ieu fan. Salah satu kebiasaan musannif muji karena karanganana promosi supaya payu supaya diminati. Jadi musannif ngabahasakeun usuluddin teh keur muji bahwa ieu ilmu teh ilmu pokokna agama, asalna agama. Libutina idin karena narima ngadegna agama alaihi kana usuluddin sebelum furu'uddin ge kudu beres adalah usuluddin sehingga cek dina kifayatul awam moal waka dihitung amal salat, puasa, zakat dan lain-lain samemeh tauhid na beres sabab ek muntang dina naon furu'uddin lamun teu napal dina usuluddin jadi usulna heula sehingga selama 23 tahun Rasul mengemban risalah Allah 13 tahun memeres usuluddin baru 10 tahun di Madinah mulai ngagarap furu'uddin ya nawiskeun pentingna urusan tauhid kan aya perintah salat, puasa, zakat samemeh bener ubudullaha wala tusyriku bihi syai'an. Walamala Allah jeung samang-samang
ngalirik saha musannifu musannif bil ilmi dina ilmu lafaz al ilmu makna jazmi karena makna jazm ada tangamu tadi ke musannif bukannya itu lafaz asli bil ba'i kubah bi asli ini qauluhu muhattamun ari dawuhan musannif lafaz muhattamun hartosna anu dimistikeun. Jadi apalah karena ieu usuluddin teh muhattamun mistik kudu wajib aya hatama ngamistikeun hukana ieu ilmu bi aslidin saha asyari'u Allah asyari'u Allah syari' hakiki syari' hidopina rasul wa aujaba jeung ngawajibkeun ieu asyari' kana ilmu bi aslidin walam yuraqqas jeung teu dimurahkeun daya rusak naon pitarkihi dina ninggalkeunana ieu al ilmu bi aslidin liqauli ta'ala karena dawuhan Allah ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah kudunya ho anjeun annahu kana sanyana kalakuan jeung tingkah la ilaha eta teu aya di pangeran illallah kajaba Allah kajaba teh supaya mengenal eta lain ukurnya mau dina sirah dina letah tapi gabungan antara hate letah jeung pamola sabab didinya intikna nu disebut tauhid berlaku ketentuan atas bil qalbi wal iqrar bil lisan wa amalan bil arkan karena makna nu terkandung dina la ilaha illallah dibenerkeun ku hate diomongkeun ku letah dibuktikeun amalanana dina anggota badan. Jang mengenal eta lebih dalam bisa menuju kana ma'rifat secara tauhid maka kudu belajar ilmu lamun teu belajar ilmuna pasti bakal beda kan nu nyaho jeung nu teu nyaho mah teu kalah beda ya jalma mengenal Allah bari teu apal ilmu tauhid jeung nu mengenal Allah bari apal ilmu tauhid pasti hasilna beda ditambah beda deui jalma nu mengenal Allah make ilmu jeung nu bisa jadi rasa dina ilmuna beda nih hasilnya. Jadi semakin didalami urusan keilmuanana dijiwakeun maka pahlam annahu la ilaha illallah bakal semakin kuat. Surah Muhammad 18. Payajibu atuh wajib ala mukalafin kasakabeh jalma mukalaf baeleng boga akal minta karin nyatana lalaki sakurnu ngaku jadi lalaki wa unsan jeung awewe sakurnu rumah saja di awewe bahkan unsan wanu wujuban ainiyah kalawan wajib mubangsa ain anu notok kasaban babatok teh
bisa diwakilkan cukup kupedah batur ayah naon wajib teh ma'rifatu kulli aqidatin nganyahokeun sakabeh akidah minimal populer 50 timimiti wujud nepi ka aqrod basariyah bidalilin kalawan nganggo dalil aya alasanana argumentasi walau ijmalian jeung sanajan ngagunakeun dalil bangsa ijmali andeet anu global nu babari nu penting mah apal aqidul iman apal dalilna sanajan dalil deet kitu ge cukup nyumponan makrifat karena aqid deh. Jadi programnya tesik apal heula aqidna tuluy apal dalilna ulah wakang udah hese tafsili ijmalina deet-deet jang nyeparkeun kewajiban fardu ain wa ma ma'rifatuha jeung anapun hari ma'rifatna itu aqidah bidalil tafsili kalawan ngagunakeun dalil bangsa tafsili bangsa wincikan lebih mendalam jero tafsili fardu kifayatin ta eta mah fardu kifayah. Jadi apal kana da aqid dalil ijmali ma fardu ain sararea mukhalaf kedah apa ari ma'rifat kana aqid dalil tafsili ma fardu kifayah artina cukup tina nyuparkeun dosa kelompok masyarakat di eta tempat ku aya nu hafal salah sayidina ku diwakilan ku hiji ustad gae nu hafal dalil tafsili di hiji kadekaeman geus bisa nyeparkeun dosa masyarakat di eta lembur tina dalil tafsili dalil ijmali mah teu bisa kawakilan kitu kedah hafal sararea itu sanes urusan gampang upami dibuktikan di lingkungan masyarakat muslim disensus satu-satu ke rumah ditanya tentang akidah sin apaleun ngaranna heula wujud kidang bakote ketika arad basariyah nyebutan ngaranna wungkul tuluy dites dalil ijmalina pasti hasilnya akan sangat minim anu lulus. Pigawean ustadnya dengan kebangakene sebenarnya ulah asa geus jongjon asa geus mahi masyarakat geus palinter cobaan ka urusan aqidna geura kapangi jadi garapan teh seueur pisan makanya ari hanca pengajian geus membumbung tinggi geus kemana-mana dicaritakeun bab luar negeri ge kaomongkeun sementara eta ngurus akidah di lembaga masih kena pigawe baca Qur'anna masih kena balelo padahal geus heubeul pagawean teh nya tapi seueur kene tidak meuleun lapangan ibadah seueur kene ditulis saya nama di fotokopi aqidul iman teh 50 teh tuluy nu wajibna tulis lalawanan anu jeung artina tuluy dalilna nu simpel teh jadi we agenda supaya bisa digaengkeun ka ibu-ibu teh tah nu enteng gitu yang nyuparkeun dia ya makrifat kana aqid dalil ijmal ulah waka diajakan dalil tafsili lah ka dirieut-rieut yang masyarakat umum eta mah geus jang ilmu ajengan we ulah nepika ustad teu apal di dalil tafsili kan rek ngawakilan fardu kifayah
dengan apa teksahan mengambil dirinya dosa sararea tak sami-sami diajar deui fayajibu atau wajib ala ahli kuli qatrin ka ahli sakabe pajajahan enahiyatin tegesna pajajahan palemburan ya syuku anu masakat naon al-usul tepi min hati itu kuli qatrin kana pinahiyah ila ghairiha asalian di itu kuli qatrin naon yajibu ba'ilna ayyakuna yen bukti bihim eta tetap di itu ahli kuli qatrin sahaman jalma yarikun apaleun man ha kana itu kulli aqidah bidalil tafsili kalawan dalil bangsa tafsili mewakili jamaah ahli qatrin tak penting hiji dua di palemuran aya tapakuh dina agama dina segala urusan fardu kifayah lianau karena sanyana kalakuan rubama toroat eta terkadang datang naon subhatun kasaliruan subhat aya serangan nupatali jeung akidah payat bangun tak bisa nolak siman hakana ya subhat dia namun ayah jaman mengerti urusan akidah di palemuran namun ayah anu membawa sesuatu anu nyimpang tina jalur ahli sunnah wal jamaah meleset kana mu'tazilah atawa khawarij sajena ieu nu saurang bisa nolak bisa meluruskan namun bodoh sararea teu ngarti kabeh ke masyarakat beak digerogoti ku subhat ieu bahaya wabaduhu jeung ari sawarek ulama aujabat eta ngawajibkeun ba'duhu adalila tafsiliyah kana dalil nu bangsa tafsili wujuban ainiyah kalawan wajib nu bangsa ain aya pendapat ulama nu langkung abot anu ngahukuman dalil tafsili wajib ain berarti sararea kudu apal berat pisan lamun kudu apal dalil tafsili mah ismalih ge hese mau dibere tafsili waraddu jeung nolak ulama kabaduhum aya nolak alasanana bi annahum karna sanyana ieu ba'duhum doyaku eta ngarupakeun ba'duhum rahmatallahi kana rahmatna Allah alwasi'ata anu luas jembar waja'alu jeung ngajadikeun ba'duhum aljannata ka surga muhtasotan kana nu ditangtukeun bitaifatin yasiratin kahiji golongan anu saeutik. Jadi pendapat anu nyebutkeun dalil tafsili fardu ain teh ditolak ku para ulama. Sabab bakal nimbulkeun ngarupakeun karena rahmat Allah anu luas. Margi hasilna bakal saeutik. Nu lulus tina dalil tafsili teh ijmali ge baru teu lulus, komi tafsili. Engke kadituna bakal mempersempit deui penghuni surga teh teu saeutik. Lolobana bakal masuk kana neraka tuh. Da
da gagal dalil teh akibatna nu ceuk Nabi setengah ahli surga pinunggu umat kami moal tercapai. Ya, setengah nadai bakal diisian umat-umat anu sanes. Jadi setengahnya mah pinunggu umat Kanjeng Nabi. Lamun ukuranna sebatas dalil tafsiri berarti bakal menghasilkan jumlah yasirotin toipatin yasirotin karunya teuing yang untuk abawa palhakum mangka ari kaoha annal wajib eta sanana wajib wujuban ainian kalawan wajib nu bangsaen innama huwa eta pastina ari itu al-haq atanapi al-wajib wujuban ainian ad-dalilul izmaliyu eta dalil nu bangsa izmali. Nah gitu cek awal hak lagi gitu nu fardu ain mah dalil izmali eta we garapan malah ngabebaskeun kaum muslimin jalma mukmin sina hafaleun dalil izmali anu enteng. Wa huwa jeung ari dalil izmali mah al mahjuz eta nu diapeskeun anu teu bisa antakririhi tina nakrirna ieu dalil izmali teu bisa ditakrir teu bisa ditetepkeun. Coba naon dalil ayana Allah ayana alam sakitu-kitu na teu aya takriran panjang. Naon dalil sifat kidam sabab mun Allah anyar pasti butuh kanu manyarkeun sebatas kalimah gitu. Saterasna wahil sibhihi jeung mudaran kasaliruanana ieu dalil izmali. Jadi dalil izmali mah teu bisa nolak, teu bisa mudar subhat, lemah kekuatanana. Wa ma dalilu tafsiliyu jeung anapun ari dalil nu bangsa tafsili bahwa tah eta ari dalil tafsili al maqdur eta nu dikadugakeun nu dimampukeun ala takririhi kana nakrirna dalil tafsili wa hilli sibhihi jeung mudar subhatna ieu dalil tafsili. Paitakilah mangka di mana-mana dicaritakeun laka ka anjeun naon mad dalilu ala wujudillahi ta'ala eta naon ari dalilna kana wujudna Allah Ta'ala. Cek nanya ibu bapak naon dalil ayat Allah teh fakulta tuluy ngajawab anjeun al-alam ayat alam kitu jawabanna teh atau ayat ada melanana ayat makhluk walam ta'rif jeung teu apal anjeun jihad dilalati kana jihad dilalahna jihad jadi dalil nu jadi alasan pangna wani nyebutkeun ayana alam kana ayana Allah teu apal jihad dilalahna mah pokona menyebutkeun ayana alam we atau ayat ada melanana ayana makhluk kaditu nama teu nyaho wa qadarta jeung kaduga anjeun ala hilis sibahi kana mudaran pirang-pirang subhat bahwa tahari itu dalilun tafsiliyun atau dalilun tafsiliyun eta dalil bangsa tafsili langkung baikan asa janggal cek emu
ijma itu ikut itu dalil naon dalilun ijmaliyun dalil bangsa ijmali anu kur apal aya halang we kadi itu nama teu apal duka kadi itu nama wa kadzalika jeung nya kitu deui idza arafta di mana-mana apal anjeun jihad dilalah kana jihad jadi dalilna walam takdir jeung teu kaduga anjeun ala hilis sibahi kana ngudaran pirang-pirang subhat alwaridati anu datang alaihi kana itu dalil wa kadzalikana nya kitu deui dalil ismali apa kana jihad dilalah tapi teu bisa kana ngudar subhat nama makara apa sebatas tina ladang ngaji we unggul ingat keneh gitu tapi jangan urusan-urusan subhat nama teu pati ngarti deui teu bisa eta ge masih ismalikan wa ama idza arafta jihad dilalah jeung anapun di mana-mana apal anjeun kana jihad jadi dalil wa qadar tajeng kaduga anjeun ala hilis sibahi kana ngudar subhat bahwa tari itu dalilun tafsiliyun eta dalil bangsa tafsili baidakila maka di mana dicaritakeun laka ka anjeun mad dalilu ala wujudihi ta'ala eta naon ari dalilna kana ayana Allah ta'ala fakulta tuluy ngucap anjeun ajawab hadal alamu ya alam warokta jeung apal anjeun jihad dilalati kana jihad dilalahna naon sababna pangna ieu alam dijadikeun dalil kana ayana Allah apa kituna wahya al jihad dilalah eta al hudusu bisa karena faktor anyarna awil imkanu atawa tina segi mungkin auhuma atawa hudus jeung imkan wasani ari nu kadua syartun eta syarat au satrun atau satengahna bisa jadi syarat dalil tafsili bisa satengahna dalil tafsili imkan wa qadar tajeng kaduga anjeun ala hilis sibhi kana mudar subhat bahwa tari itu dalilun tafsiliyun eta dalil bangsa tafsili apal wincikan lebih jauh patakulu mangka ngucap anjeun pitakririhi dina nakrir dalil tafsili bisa ditakrir alal awal ngatepan nukahiji teh segi hudus al alam hadisun wa kullu hadisin labudalahu min muhdisin kaditu nama yuntiju anal alam hadisun kesimpulan nama aya yuntiju ya sebab tina muqaddimah sugro magabung jeung muqaddimah kubro bakal ngahasilkeun natijah teu zaman diajar ilmu mantik begitu al alam hadisun ari alam eta anyar ya muqaddimah sugro ya alam teh anyar ciri anyar sabab mutaghayyir berubah bahkan mimiti nama al alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun yuntiju anal alam hadisun biasanya lengkapna di nusanes ya al alam hadisun wa kullu hadisin ari sakabeh nu anyar labuda eta misti
kudu teu meunang henteu lahu pikeun itu kulu hadis min mudisin tina aya anu nganyarkeun ngaran-ngaran nu anyar pasti butuh kanu nganyarkeun wa alasani jeung netepan nu kadua mah tadi di hati lalana teh imkan al-alam mungkinun wa kullu mungkinin lakudalahu min soniin itu nakdirna singkat al-alam mungkinun ari alam teh eta anu mungkin pasti anu aya heula anu aya narek eueuh deui itu sih mungkin teh gitu wa kullu mungkinin jeung ari sakabeh nu mungkin lahuda eta misti lahu pikeun kullu mungkin min sonihin tina anu nyieun adituna yurtiju anal alam lahu sonihun alam teh aya nu nyieun akal kemampuanana sampai menentukeun bahwa alam anyar nu anyar aya nu nganyarkeun alam mungkin nu mungkin aya nu nyieun alam teu mampukeun pikeun nangtukeun yen soni jeung muknis teh Allah sabab datangna anu ngadamel alam Allah mah ladang wahyu kul man rabbus samawati wal ardi kulillah ucapkeun ku anjeun Rasul saha nu nyieun langit jeung bumi alam semesta kul Allah ceuk Allah teh gitu ucapkeun deui ku anjeun Allah nu nyieun teh jadi akal mah teu manggihkeun Allah jadi hebatna akal cuma nangtukeun bahwa alam itu ada yang mencipta kudu pikadinya ayana Allah mah kadang wahyu jadi barengan akal wahyu wa ala salis warobi jeung netepan nu katilu jeung nu kaopat aya nu katilu nu kaopat mah anu tadi humah teh bareng kudus jeung imkan sikeun di hati lalahna al alam hadisun mungkinun hari alam teh eta nu anyar anu mungkin wa kullu hadisin mungkinin labudalahu min muhdisin jeung ari sakabeh nu anyar anu mungkin labuda eta misti lahu pikeun kullu hadis min muhdisin tina anu nganyarkeun geus nyeun kasimpulanna teh tiap nu anyar mah nu mungkin mah butuh nu nganyarkeun wa yaqumu jeung nempatan nyicingan maqama dalika dina patempatan itu dalil naon mah perkara lau arafat anu lamun apal jalma al aqaida kana pirang-pirang aqaid bil kasfi kalawan terbuka wa amama jeung anapun ari jalma hafidho anu apal mah al aqaida kana pirang-pirang aqaid bitaklid kalawan taklid teu kasfi mah nyaho sorangan ai taklid mah nuturkeun ka batur ketika dites teh si nini si akhir teh apaleun nyebutan wujud kidam bakoman nepi ka arad basariyah teh ngan ditanya dalil teu nyahoeun cenah akhir mah nini mah urusan dalil mah kiluwe kaajengan taklid dah kamina teh bahkan alus nama sandaran teh kudu buku taklid teh mukolatna bade saha nu ditaklidanna bade ka ustad mana aki nini gitu impugu nu tanggung jawabna muntangna ngayetna itu
namina teh taklid apa aqaidul iman ngan teu terang dalil. Berarti syarat taklid teh kudu apal heula aqaidna mah ngan teu apal dalil. Lamun jaman masih kena aqaid ge can nyaho mah ieu pagaweanna berat kene. Can apal-apal acan. Poek pisan. Mungkin jalma loba nu geus ngarasa cukup jadi muslim, jadi mukmin, bari can apal urusan-urusan eta nu pararenting teh. Mun taklid faqadih tulifat tanyata diikhtilafkeun naon bihi itu taklid. Jaman iman dalilna teu apa namina taklid ikhtilaf dina sah jeung teu sah imanna. Wal asahu jeung ari cekal asah annahu eta sanyana itu siman mukminun eta jalma mukmin asin anu maksiat in qadarot lamun kanugaeun mah ala nadri kana mikirkeun dalil wa ghairu asin jeung teu maksiat ilam yakdir lamun teu kanugaeun man ala nadri kana mikir. Ieu nyana kawal asohna bagi mun lepas dina bahasan kapayun aya pendapat ulama tentang iman taklid. Jalma anu iman taklid tuturuti dina dalilna teu apa ceuk kawal asoh mun lepas pendapat Syekh Dasuki nyebutkeun sah iman taklid heulanan ku dihukuman sah ge geus jadi jalan ka surga itu. Sabab lamun teu aya bahasa sah mah pasti kanu tadi teh atuh anu ngarumpekeun teh kana rahmat Allah bakal mayoritas mukmin bakal jadi ahli neraka gara-gara gagal apal dalil. Mata cek Imam Dasuki sah nu taklid ge. Jadi nu teu apalan dalil ge ulah disingsilnan bakal jadi ahli neraka teu kenging. Di hadapan jalma awam ulah sok nyingsilnan ka bina-bina teuing. Untung daengkeun ge ngaji. Ulah bade jeung loba disingsilnan. Ari maca Quran teu apal hartina mah sarua we jeung monyet kalbul kalapa eueuh hartina. Atuh jalma teh kalamun ge teu purunan macana ge teu purun tadina ge. Dipaksa kudu apal hartina atuh katanggal atuh. Untung kakara daek maca ge jadi ibadah kumacana sanajan teu terang kana hartosna. Kitu ya diayunkeun. Nah, nu iman taklid ge ulah disingsilna. Sah gitu. Ngan aya tafsilan urusan dosa. Lamun otakna masih kene mampu nganyahokeun dalil kari-kari teu diajar, dosa teu apal dalilna tah. Tapi imanna mah tetap utuh sah. Pinter kene ngitung duit kitu kaliru. Komo bisa kene nyieun arsitek bangunan mah. Wah, pinter kene cerdas kene aya dalil teu nyaho. Dosana aya ngitung bab jalan, bab jembatan, bab rumus bangunan ngarti. Aya kana iman teu apal dalil, ta dosa teu apal kata. Nya, nu kitu mah sabab mampu kene otak. Ngan lamun jaman lam yahdir anin adri geus teu mampu mikir, geus majal otakna geus paeh. Geus kaliru mikirkeun anak jeung icu geus pahili. Iwati karena duit tuh sok awas wae mah. Jika cahaya duit itu benang dibobodo. Geus teu bisa mikir dan kitu mah teu dosa, teu apal dalil barisan imana. Ieu teh kaul muktamad, kaul asok kitu teh jang nulungan sararea eta. Supaya teu dihukuman kafir jalma taklid. Wakil ajeng dicaritakeun naon mukminun ghairu asin mutlaqon aya pendapat
pendapat iman taklid teh mukmin tur teu maksiat kalawan mutlak. Ieu mah leuwih kudu ieu. Ya. Mutlak teh rek bisa mikir, rek teu bisa mikir, pokona mah sah iman taklid teu doraka. Beuki jong-jongon wae atuh jelema. Ieu mah lemah ieu mah lemah. Wakila jeung dicaritakeun naon inna usanyana iman taklid asin eta maksiat mutlakon kalawan mutlak dibayar kudu katilu. Nah, iman taklid sah ngan dosa mutlak. Rek apal dalil, rek teu apal dalil, rek mampu jeung teu mampu kitu tah dosa. Berarti nu teu mampu dipaksa kudu apa? Dosa. Berarti maka nu tadi nu asal bijak mah tuh otakna mampu dosa mun teu dosa. Wakila ieu nu leuwih kerasnya dicaritakeun deui naon inna usanyana taklid kafirun eta anu kafir. Aduh si berat masih kafir kana iman taklid. Aduh berat mah. Wajaro jeung ngajalankeun alal qaulil akhir kana kaul anu paneuri saha As-Sanusi Imam Sanusi. Balanda teh jeung Ibnul Arabi nya. Cek pendapat Syekh Sanusi jeung Ibnul Arabi layak ditaklid. Teu cukup taklid wal muqallid kafirun cek dina Kifayatul Awam. Zaman taklid masih kena kumpul. Saya nu bakal ngalobakeun jelema dina neraka aya. Pendapat ieu anu ngahukuman muqallid kafir. Bisyarhil Kubra dina sarah kitab Al-Kubra. Wasanana jeung ngagorengkeun Imam Sanusi al-qauli kana kaul bikifayati taklid anu nyebutkeun cukup iman taklid. Jadi nganggap goreng cenah. Ngenteng-ngenteng pisan cenah teu jalma moal mikir. Kayak disebutkeun Imam taklid cukup mah. Ya meureun ijang kalangan kaum santriin, kaum ulama mah ulah nyokot bikifayati taklid. Anjang jalmi-jalmi awam anu teu tersentuh ku ilmu agama secara dalam. Yang meureun iwati nyokot eta kifayati taklid. Lakin bukia tetapi dihikayatkeun anhu ti Imam Sanusi. Naon anahu sanyana Imam Sanusi rojaan eta balik pendapatna Imam Sanusi anhu tina layak bitaklid ilal qauli kana kaul bikifayati taklid kana cukupna taklid. Jadi aya pendapat lain Imam Sanusi ge cenah di akhir mah kembali kana pendapat anu nyebutkeun cukup iman taklid. Cenah tadi memotivasi we supaya jelema bener mikirkeun dalil. Supaya ulah nganggap enteng. Supaya nya pada akhir-akhirna mah cenah nya teu mampu kitu kaayaanna. Kabeh supaya ditaklid. Kantun qaulu yahtajul litabyin.